Menang Allah. Wa nuqallibu afidatahum. Ulah nang urang muga rasa nang urang cilaka. Nang Allah eta mah kos kitu. Ngan ikhtiarna menang urang. Anu ngabuktikeun datang ka dieu nang Allah, nu ngabuktikeun datang ka ditu menang Allah. Atuh kafir ge menang Allah. Ngapirkeun teh nang Allah. Urang iman ka Gusti Allah menang Allah. Eueuh nu urangan sebenarnya mah. Ngan lamun urang ditarik-tarik ka dinya luhur teuing tah ngaji. Geus bae urang mah aya ikhtiar di urang, aya kasab di urang. Geus eta ikhtiar jeung kasab nu urang anu ngahayukeunana mah nu ngabuktikeun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal kebelah ditu mah ikhtiar ieu hirup mah. Lamun geus luhur jasa urang ibadah ka Gusti Allah bakal moal aya ikhtiar. Tinggalkeun ja ikhtiar. Kurang di ikhtiaran hayang cager jasa ieu hayang cager awak enahan modar. Kita ikhtiar pan beak eta kadas ikhtiar eta. Di ikhtiaran kurang anak kurang ya supaya daek mondok geus ka dieu geus ka ditu geus ka dieu tetep bae main PS bae. Ikhtiar tinggal ikhtiar kan tuh. Aya anu ikhtiar dihayukeun ku Gusti Allah, aya anu henteu diikhtiaran, aya anu diikhtiaran kurang tapi henteu akur. Ah bukti nama ikhtiar mah engke mah tinggalin ieu nganjang urang sebagai kaum ahli sunnah wal jamaah tetep kudu nempelkeun ikhtiar supaya kaharti. Jang naon eta ikhtiar? Jang nempelkeun ganjaran jeung siksa di dinya ta nempelna. Kabelah ditu mah lain kobo ieu mah tah. Ieu geus luhur tah ngaji tah. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum. Atuh kaula janu ngabalik ngabulak-balik kana hatena mah, anu ngabulak-balik kana pangdeuleuna. Dibulak-balik hatena paham henteu paham henteu nang kula. Dibulak-balik matana mata hatena iman henteu iman henteu janang kula. Berarti eueuh nang urangan nang Allah kabeh. Jasana jan urang terus bae ge teu paham mah henteu bae kos urang ngaji bae unggal minggu ka dieu ngan datang doang ditanya mah naon sia tadi nu dibahas dah geus nanya-nanya hese ngajina ge pokona aing mah asal datang bae geus diukreup balik beres. Atuh geus teu tenang Allah tah kos kitu nya mah datang ka dieu teh ngan datang balik geus beres geus asal aya catatan di malaikat bae tah mah. Malaikat ge bingung barang di akhirat teh catetanna mah loba tapi pahaman teu. Cenah teu paham-paham ieu mah jelema ieu. Tapi catetanna mah aya bae. Barang di deuleu geus lah atuh udah sesuai jeung catetan bae. Heuh tilok dilaksanakeun ja puasa Rajab nya henteu nya mah teh. Ngaji mah ngaji bae. Geus cak malaikat Mikail teh geus lah geus mendingan ka sorgakeun bae geus sesuai jeung tulisan apa bae geus tah. Geus lain kitu jarenya mah teu galak lah ulah loba omong kitu teh. Geus mending balangkeun apa ka ditu. Geus kos kitu bae masyaallah. Sesuai jeung tulisan udah bae cenah geus. Ya Allah ya Karim. Tah jadi hak peto Gusti Allah nuqallibu afidatan. Karasana engke di mana-mana jelema ibadah. Ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantap. Urang zikir tengah peuting atau maca Quran, salat terus zikir, sapeting dua peting, seminggu 2 minggu, sebulan 2 bulan. Engke aya bakal rarasaan lain deui. Piceun gara-gara cinta dunia, kontak aya sorangan. Oh bener. Sen, inget ka sen. Mobil. Icen gua hari urang ulah aya di jero hate bangsa mobil, motor segala rupa bangsa. Eueuh, ngan capek kan we. Aya sorangan. Jadi tah mah asal dunia eueuh di jero hate eta aya. Asal aya bae cinta kana dunia eta eueuh. Bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunahan indah jasa. Ngeunah jasa. Lah dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae. Dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh mah eueuh bae. Dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan eueuh mah eueuh bae. Beneran tah mah akur. Nya teu diteangan nya eueuh atuh pas. Tah kan kos kitu tah. Buktikan ku urang kuari jelema anu henteu neangan dunia ja wayah boga mah boga bae nang Allah. Aya anu dagang bae jana teh rugi deui ku Allah. Aya anu dagang mah biasa lu modal leutik tapi jadi untung gede, nang Allah. Aju kuari modal gede untung gede, nang Allah keneh bae. Aya nu kuari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae. Oh, jadi urang na doang je nu kudu gulak gilek ke jero hate na jaka bae geuning bukti Allah nang Allah. Ngan urang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asa nang urang bae. Ketika asa nang urang, hijab mulai. Ketika urang untung bunga, hijab mulai. Ketika urang rugi, susah atau prihatin, hijab mulai. Etalah nu bakal ngehijab ka diri urang ketika urang hayang ka Allah. Tak eta ikhtiar ikhtiar eta teh bakal leungit ketika urang tafakur ka dinya. Ya cak urang jadi ikhtiaran ge we eueuh mah eueuh bae. Jadi ikhtiaran ternyata eueuh geus eta mah kumaha Allah akurkeun jeung ieu. Ja Allah geuning nu ngabulak balik hate, ja Allah geuning nu ngabulak balik mata. Kurang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajahoan ku Gusti Allah, janang Allah ngate imankeunana. Timbul bae ge pertanyaan aya kos kitu mah atuh Allah teh kok teu jujur teu adil, kunaon teh nya teu diimankeun? Mulai tak urang protes ka Gusti Allah, protes mawa bendera kamari kan, bendera buruh geus protes ke presiden, haju bendera kitu guru geus ka presiden, haju bendera dokter geus ka presiden, bendera naon deui sia? Ah, duh, demo ka ditu ka presiden geus kabeh. Kuari mah demona ka Gusti Allah mawa bendera sia. Ngan datangna ka mana ya? Ka Senayan. Aya di Senayan tah di mana ya Allahnya? Ayo coba demo masing-masing. Ai kos kitu mah tuh Gusti Allah kan teu jujur teu adil. Nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae, bakal cilaka. Datang ka mana ieu budak ieu tauhidna, datang ka mana, datang ka dieu, ka dinya bae. Ke lamun naik deui datang ka dieu, ke naik deui datang ka dieu, naik deui, naik deui, naik deui, terus diukur, diukur. Nu mantak lamun ngaji na model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae, tauhid TK bae geus cukup. Tauhid TK ge nu penting mah asal ngajemat di jembatan Sirotol Mustaqim, moal moleset sakitu doang. Ngan moal hiber doang, moal hiber, moal tauhid kos urang mah kos kieu mah. Mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana. Urang bisa neuleukeun, wah, itu sanu hiber itu, wah wah cepet amat itu. Saya itu tuh nu hiberna rada lalaunan mararaunan man ngan mantep kene. Itu mah kos manuk gaok bae, koplek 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 koplek. Ai urang mah ieu, waduh, ieu tadi di tah ieu teh tauhid urang kos kieu. Tauhid urang mah sebab engke keyakinan-keyakinan teh ditambahanana mah ku Gusti Allah sorangan. Sanajan urang maca kitab tauhid bae teu yakin mah teu bae. Kiai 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 bae contona mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang. Oh, di lembur urang bae mah kiai urang lah di masjid, di musala. Dulur, rezeki mah ti Gusti Allah kan gitu. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap anu kumalandang di muka bumi, loh, ku Allah dirizkian. Geus teu kudu diteangan rezeki mah nang Allah. Sanajan cicing bae ge ku Allah dirizkian. Diondang bae ngariung, teu diberkatan marah. Bener pod eta tadi ngawurukan tauhid ka mana? Tauhid ka mana tah tauhid? Jadi lisan mah lisan, hate mah lain deui. Lisan jeung hate lain deui. Nu matak ieu mah ye bisa debat ilmu tauhid, bisa pakai debat sungut mah, tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun, teu bisa didebatkeun keyakinan mah. Nu mantak bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah. Ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna. Kita kicep na tina lempang na tina perilaku na kadeleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid. Keyakinanna datang kadinya, keyakinan datang kadinya. Nu mantak mere instruksi ge disesuaikan jeung keyakinan-keyakinanana. Atau eta bae contohna tah, urang ngaji tauhid di guru urang, oh capek tang jasa geus carita rezeki bae heulanan ieu mah. Ah, ulah bingung-bingung ku rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa fil ardi illa Allah rizquha. Nang Allah ngarizkian teh nang Allah. Geus yakinkeun ku sia. Sungutnya na takos kitu tah, sungutnya na takos sia. Isukna nyana dagang. Si kiai. Pan dagang teh nangan rezeki. Eta dagang teh min jumlah teh teu percaya ka Allah. Namun nyana masih kena dagang berarti teu percaya karena yen Allah ngarizkian, sebab dina pikiran nyana aing mun teu dagang teu dahar. Sarujeng kitu pan. Berarti eta guru tauhidna kudu dirante kos kitu. Teu akur jeung omongna. Guru tauhid batu lain kos kitu, aya nu geus boga keyakinan mah. Dagang ulah. Ulah ulah dagang guru tauhid mah geus. Pancena Kangjeng Nabi ge dagang lain keur carita Kangjeng Nabi tah mah balik deui ka syariat. Ieu mah keur carita keyakinanana. Ke carita keyakinan mah wali mah wali memeh jadi wali na teh nya nguji keyakinan ninggalkeun lembur. Ninggalkeun lembur aing mah. Dek naon ya nguji keyakinan. Moal dagang, moal tani aing mah, moal nanaon. Engke dahar kumaha Allah. Sapoe dah masih kena tanaga 2 poe tanaga 3 poe mah geus tanaga pan tanaga. Geus kicep kicep lagi. Cak nyana keneh, Allah mana ya Allah. Ngarizkian aing aing ieu geus dagang henteu digawe henteu naon henteu. Ah berarti aing yakin kudu ka Allah. 4 poe geus teu bisa robah-robah acan. Kicep ge geus carang. Supaya hasan aing ieu. Dicoba keyakinan ya Allah emang teu nyahoeun. Aing kos kieu teh nang Allah. Aing kicep kicarang nang Allah. Meureun ku Allah bakal dikuatkeun aing teu dahar ge kuat. Acan cek Allah paeh atuh paeh ku Allah paeh aing mah. Teu kebel engke ge aya nu kadinya datang meng. Eok. Eok. Urang nyeuleuh kadinya sial meng ngoroti. Teu hayang aing kudu dicokot ku aing mah. Moal berarti aing kasab keneh kos kitu mah. Moal aing mah geus ku Allah bae. Kumaha Allah bae aing mah. Nah, kumaha Allah ngeok-ngeok sia. Engke ge ucing datang ka dieu naek ka dada urang. Roti mantap. Teh eta kos kitu. Engke ge terus dihuapan ku ucing sorangan nang Allah. Mungkin melalui ucing, mungkin melalui maung, mungkin melalui gajah, melalui orai. Engke ge aya bae ta rizki teh ya. Lasal urangna yakin ka Gusti Allah. Tah wali ka leuweung ka gunung ninggalkeun paramean dek nguji diri yakin aing ka Gusti Allah. Abun geus kapanggih kakarak tangke geus diuji urang ku Gusti Allah setahun 2 tahun 3 tahun di leuweung misalna geus ka Gusti Allah bae kakarak mulai cobalah ieu mah kekawasaan Gusti Allah. Lain hayang abdi mangan, abdi hayang ngabuktikeun keistimewaan kamaha kawasaan Gusti Allah. Jang tambah keyakinan abdi Gusti. Coba ieu daun langboh ku abdi ndek dicekel, ndek dicokot, dicekel, dirames-rames ku abdi supaya jadi 100 ribuan. Bismillahirrahmanirrahim. Foh. Dia heueuh. Masya Allah, maha kawasa Allah. Ku abdi ndek dicokotan, ndek dibawa ka imah, ndek ngabangun imah. Batal sia. Kunaon juga dinya atuh tawali blon tawali. Teu meunang wali. Gusti, eta kos kitu. Geus ka ditu nama atuh sakecap nyata wali mah. Sakecap nyata engke bakalna teh. Langsung we naon bae ge anu kunyana kitu diomongkeun dipikir kahayang, langsung diijabah ku Gusti ngan nyana geus embung. Nu sok dicarita-caritakeun ku almarhum abah teh. Tah urang teh contoh jang urang ye sebagai ustad, sebagai kiai. Lamun urang ngajak ka kafir mah urang mah jarang, bu hari mah ngajakan ka kafir mah jarang. Kadanan cara Gus Dur mah, Gus Dur mah sabaraha pendeta asup Islam di tangan Gus Dur. Sabaraha kafir nu asup Islam ku sebab dakwah Gus Dur. Masya Allah sejarahna barang dibaca teh muringkak bulu urang mah di Belanda. Sabaraha tokoh nu asup Islam gara-gara dakwah Gus Dur ke Belanda waktu kunjungan ke Belanda. Ji kuari kiai mana anu ngadakwahan kafir? Dai mana coba anu bisa ngislamkeun? Masya Allah. Lantaran teu maksud ngislamkeun dai ge maksudna ngan RP doang, RP. Atau biqadri niat pan kabeh ge. Ukuran niat datang ka mana eta kapan nu bakal dibuktikan ku Gusti Allah. Hese teh kuari mah. Nah, urang mah minimal eta beta tuh tah anu keur maraen gapleh di pengkolan ojek. Menang datang ka dinya. Assalamualaikum. Ana Habib. Waalaikumsalam. Aya naon, Kiai? Sesungguhnya permainan-permainan seperti begini ini adalah tidak baik. Permainan-permainan seperti ini adalah termasuk permainan-permainan setan. Ini adalah judi haram hukumnya. Pak Kiai, ieu mah teu duitan ieu. Ieu mah ngan saukur lalagaan doang, iseng. Oh, kalau begitu saya ikut dah. Ya, ya tolol ya. Ya kiai juga sama iseng cek nanti. Wah, teu beres sih dakwah kiai. Masya Allah, jumilu ja iseng. Kabelah ditu na iseng kieu mah mending duitan yuk 100 bae. Ulah gede-gede, urang mah 100 bae heulanan. Encan judi 100 kieu mah. Tolol teh kiai. Ya, tumbangkeun coba pejudi-pejudi, baik anu lalagaan komo anu bebeneran. Coba datang ke mana dakwah urang. Yai, ulah sok kikituanan. Jak kamari ge kiai teh keur mah jadi kiai mah sok main gaple. Sia sok mah mau kamari. Goblok jasa kamari balik deui. Kamari main can jadi kiai, kuari mah geus jadi kiai. Mun kiai ge lamun teu jadi kiai mah meureun main gaple bae. Kitulah kira-kira. Beres. Kiai itu beres. Aduh, teh lamun aya urut-urut kamari teh hese teh jadi kiai teh hese. Hese eta ai Kangjeng Nabi mah pan eueuh urut-urut nu kos karitu eueuh. Ti leutik teh mulus Kangjeng Nabi mah. Imam Ghazali ti leutik mulus, Imam Syafi'i ti leutik mulus, Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kuddisa sirruh mulus ti leutik teh. Dongengna mulus jasa talamun aya urut bajidor hese eta. Hese eta dakwahna hese. Sanajan atuh bisa mah bisa bae. Ulah nurutan aing keur kamari, tambah keur aing mah kamari mah keur bajidor. Pokona mah kuari bae eta haram. Ye, atuh aing ge ke tahun hareup jadi kiai. Eureun aing ge engke jadi kiai mah. Kuari aing can jadi kiai bae cara sia kamari. Ulah loba omong sia kiai, soekeun sungut sia ku aing sia. Wah, cak kiai teu beres sia aing ge. Nah, jadi moal tegep engkena, Masya Allah. Kecuali lamun ti kafir asup Islam lain deui. Urut dakwah, urut urut kafir mah kemudian nyana dakwah asup Islam, mualaf dakwah, mantep. Sebab tadi itibar taman nu kamari mah. Ha, urang kuari mah dakwah bae ngadakwahan pemain-pemain judi remi behese jasa. Aju geus bae ka belah dieuna ngomong lah ya kiai ya ini dakwah mah dakwah ulah sok kararitulah. Geus bae atuh masing-masing ya nu mere hidayahna mah Gusti Allah pinter nyana. Sial tah judi pinter jasa ka hidayah-hidayah nyaho tolol tuh mah. Tah eta teh maleureun-eureun pasti ngomongkeun bae ka kiai. Terus nu ngadu kotok bakal jadi musuh kiai, nu main remi bakal jadi musuh kiai, anu boga sorum bakal jadi musuh kiai lantaran ku kiai diharam-haramkeun bae, anu boga bank bakal jadi musuh kiai lantaran bank teh atuh bank di urang mah eta teh adalah pengelolaan riba. Amun kiai na tegep bakal jadi musuh kiai. Jadi kiai teh lain ngeunaheun loba musuh, loba musuh kudu siap jadi kiai mah loba musuh. Niar omongkeun ku jelema teh emang kumaha kitu teh datang ka ceuli atuh datang aju kiai na epes met yo atuh teh wayah jadi kiai teh kos kitu. Tenang kiai di ditu diaromongkeun bae kiai mah ku saha diomongkeun aku tukang ngadu kotok cenah kiai mah. Wuh cenah mah kiai mah galak teuing oh masalah aing ku tukang ngadu kotok. Beres lah kos kitu bawa ka dieu kotok naik peuncit ku aing. Nu elehna bae nu eleh bawa ka dieu nu eleh nu menangna walos adukeun heula. Kiai hebat jasa tah tuh nu ngaremi nu main bola pasti ngomongkeun ka kiai. Lamun kiai na eueuh nu ngomongkeun lain kiai tah mah. Kiai eta mah akur bae jeung urangnya, bagus tah mah kiai bisa kabula kabale eta mah asana meureun lolondokan tah mah kiainya bunglon kajian kukumaha ge ja akur bae nya mah. Bareng jeung urang ngariung akur, nyalateun akur, salat akur, giliran atuh menang hadiah di pamarentah ja akur bae. Malah mah proposal ge nyana nu ngaju-ngajukeun. Aju janyana mah ngeridit ge terus bae eta mah kiainya. Malah urang ge dianter ku nyana. Ja akur bae eta mah kiai. Waktu keur nu ngadu kotok nyana ge neuleuh deui di dinya. Ngawasitan malah mah. Eta kiai hebat tah mah, eta mah eta kiai urang tah kos kitu tah. Eta kiai Golkar kos kitu eta. Teu boga musuh kiai Golkar mah. Musuhna langsung Gusti Allah. Hehe, gara modar sia emang kumaha gitu. Setiap lu nanjeurkeun agama pasti loba nu ngaromongkeun. Eta mah sunnatullah, Kangjeng Nabi bukti. Ieu tah mad, mad. Terus ngomong-ngomong bae pangeran mad. Segala mujizat ya kos aing teh nyaho bae pokona ngarangkum sia. Lah, mujizat, mujizat. Da kamari sia mah. Lantaran Kangjeng Nabi terus bae. Terus bae kapanggih jeung kerumunan manusia dakwah Kangjeng Nabi. Kapanggih jeung jelema dakwah terus bae tanpa pamrih beurang peuting. Tugas Kangjeng Nabi adalah dakwah terus bae. Jadi eta kafir-kafir Mekah teh puyeng. Pusing aing mah ngadenge Muhammad terus bae. Ku aing geus dicarekan, ku aing geus dicemot, ya Muhammad terus bae dakwana. Weh, haju deui sebagian, sebagian masyarakat leutik kelas menengah ke bawah loba nu impek, tinggal menengah ke atas encan. Gengsi kapan menengah ke atas mah. Menengah ke bawah mah geus hampir marilu ka Kangjeng Nabi percaya. Tapi di kelas menengah ke atas bangsawan, bangsa budayawan, bangsa hartawan, iya iya nu encan milu, nu masih kene gede hulu. Iya bangsa nu ngaraji ka dieu ieu kelas cacah ieu. Iya mah kumaha gitu. Kelas menengah ke handap, sanajan boga mobil can anggeus. Iya. Ka dieu nu ngararaji teh. Kelas atas so mana daek jadi kukumpulan cara urang kieu moal daek, gengsi. Ajakan coba ge kelas-kelas bangsa-bangsawan titah ngaji ka dieu, tek ceuli datang ka daek bae. Oh, ngajinya saya mah kan harus di dokterandus. Apa itu kiuci, keluaran mana itu dia, jebolan mana itu dia? Mun datang gua di kongkorongan kastrol teh jelema. Gaji kudu di dokterandas bae, gaji kudu di dokter bae, kudu di profesor bae. Ngaji dage kudu di ruangan AC, make jas, make dasi, dek iraha benerna tuh. Mantak ngaji mah ngaji bae. Ja orang KPK ge ngararaji, orang BPK ge ngararaji, nu didakwahan ku nyana, nu diulah-ulah ge ngararaji, nu di DPR pusat ge ngararaji. Anak kiai malah malah nyanana nu sok dakwah, nyana nu ditikem. Ku aja ngaji na kapan lain jang ngaluluhkeun hate. Eta mah munafik tah mah kos kitu mah. Bisa maca Quran munafik ge jarago talal malah mah Quran. Daripada ki haji anu sok isuk-isuk ka dieu poe Minggu mah nya mangan kuliah doang nu talar tah. Itu mah talar, tabarok talar, yasin talar, hebat jasa. Tapi kan teu make kana Quran. Maning mana nyana talar Quran tapi korupsi luar biasa, zina luar biasa. Bandingkan jeung urang Cikupa Ki Haji nu talar nangan kuliah-kuliah joang jeung kulhu paranti salat maghrib. Tapi bener jelemana maning eta aman dunia kunya nama dicekal nanya. Maningan nyana jadi presiden tanggeus. Pasti di televisi marhaba banget. Oh kegiatan naon haram jadinya nangis marhaba bae maca sholawat marhaba maca sholawat marhaba. Datang ke masyarakat ke puyeng ieu TV jadi kieu ieu. Jararualah kurang TV acarana teu jauh di debak malulu jadinya. Masya Allah ya. Iya iya dakwah Kangjeng Nabi terus kesulitan. Bangsawan kesulitan, kufar-kufar Mekah kelas atas. Nilai tingkah Kangjeng Nabi jeung pagawean Kangjeng Nabi, ucap Kangjeng Nabi per detik, per menit, per hari terus we teu pernah surut Kangjeng Nabi mah. Makin dicaci, dimaki, makin tajam Kangjeng Nabi dakwahna. Makin dikucilkan Kangjeng Nabi, makin mencuat Kangjeng Nabi dakwah tanpa pamrih. Sebab tugas di Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tarumpul kufar Mekah. Man, dia dia siapa dia? Dia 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 dia. Mukminin mukminin lantaran Kangjeng Nabi dipanggil ku kufar Mekah hadir BKB. Aya naon ieu Kangjeng Nabi urang, Rasul urang dipanggil ku tokoh-tokoh. Lain dek nanaon aing Mamad. Kieu. Isi dakwah teh kan menjadi-jadi. Haju sia nyaritakeun mukjizat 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 bentuk da Al-Qur'an. Aing mah sakieu bae mad. Pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa. Pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Isa. Pan sia nu nyaritakeun Kangjeng Nabi Soleh. Ta eta pan sia teh amat nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa. Bahwa Kangjeng Nabi Musa mah kapan boga mukjizatna teh tungked. Ta eta teh pan sia nu nyaritakeun tukhbiruna anjeun nyaritakeun bahwa Musa kana lahu ason yadribu biha anu dipepeuhkeun ku tungkedna teh payan fajiru minusna asyarata ngancer 12 di batu begitu ditenggelkeun eta mukjizat mat. Sia nu nyaritakeun kos kitu pantah hiji tah nya. Nomor kedua, pan sia nu nyaritakeun bahwa memeh kaula teh aya nabi ngaranna Isa. Pan sia nu nyaritakeun bahwa Isa teh ngabogaan mukjizat anu istimewa. Mukjizat Kangjeng Nabi Isa teh yuhyil mauta, nu paeh bisa dihudangkeun deui, bisa ditanya. Tuh, sia pantah. Nomor katiluna Nabi Soleh alaihissalam. Kangjeng Nabi Soleh teh kadat lahum naqoh. Nyana teh kapan ngebogaan onta sebagai mukjizatna nu ku sia dicaritakeun. Tah, kuari aing menta ka sia. Coba mukjizat mukjizat model kos kitu aing hayang neuleuh ku mata aing. Lamun sia becus, aing deuk iman ka sia bahwa sia teh bener-bener utusan Allah. Lamun sia teh becus, ulah samatkan aya sia. Yeay. Emang naon gitu sia. Wow, kuper bekat teh kos kitu tah. Ya Allah ya Rabbi. Kangjeng Nabi tantangan mukjizat, sementara Kangjeng Nabi teh kapan keur diturunan mukjizat ku Gusti Allah. Timbul girohna nangtung Kangjeng Nabi. Masya Allah. Mukminin kabeh kaget. Wah, asalnya terjadi ieu mah ieu. Mukjizat anu hebat ieu. Pan lamun jawara mah, mun jawara ditangtangan gelut pan jawara mah. Hehehe, sia gelang bahar doang gede. Hah? Pangsi doang sia kadeleuna bangun balalede oyag-oyagan kos kitu. Ayo tangtangan ku aing sia, dek make jurus naon sia? Dek make jurus diprek apa jurus lari? Jeung aing sia, jawara mah pan turun. Gua asli Betawi nih, anak gua pitung gua nih. Ye. Besi gua ntar gua pertunjukan kepada kamu. Jawara mah kos kitu. Mantak di Jakarta mah lamun aya nu bebesanan kudu make besi bae. Buh, adu kekuatan heula. Eleh teu jadi. Tapi tilok aya nu eleh jangan nyeting dah mah. Besi tinggal besi tetep bae, eleh bae ti awewe, lalaki menang bae. Padahal sekali-sekali eleh kenapa ke ulah jadi. Aduh, aya-aya beta Jakarta mah kos gitu, buka pintu ngaranna eta. Sebab permainan Jakarta tenar besi, Bogor tenar Cimande, Jasinga tenar salak. Oh, masalah tambah lain permainan tau kadinya. Teh, Kangjeng Nabi langsung hudang. Begitu Kangjeng Nabi hudang, langsung Kangjeng Nabi ngadoa. Begitu ngadoa Kangjeng Nabi madep deui. Cek Kangjeng Nabi sesuai jeung permintaan kafir-kafir Mekah. Tadi cek kafir Mekah fatina biayatin hatta nusaddiqaka wa nu'mina laka ya Muhammad. Andai kata anjeun ngadatangkeun sakumaha mukjizat-mukjizat Musa, sakumaha mukjizat-mukjizat Isa, sakumaha mukjizat-mukjizat Kangjeng Nabi Saleh, jeung mukjizat-mukjizat para nabi nu ku anjeun dicaritakeun, sok fatina anjeun coba laksanakeun, datangkeun ka kaula sebagaimana mukjizat-mukjizat nu baraheula, hatta nusaddiqaka, mun bisa kaula dek kabenerkeun, wa nu'mina laka, kaula bakal ngimankeun ka anjeun. Sok Muhammad, mumpung kuari. Kangjeng Nabi langsung nangtung. Cek Kangjeng Nabi, ayu syai'in tuhibbun, hayang mukjizat naon nu ku maneh dipake karesep? Waduh, ditangtangan ku Kangjeng Nabi. Ci bener oge ye. Langsung kupar-kupar Mekah teh ngomong, Muhammad, gol taj'alu lana sofa zahaban. Nomor kahiji, kaula mah minta ka anjeun teh tah Bukit Sofa supaya jadi emas. Buktikeun ku anjeun, lamun eta terbukti kaula bakal iman ka anjeun. Hiji. Naon deui? Nomor kedua, wa ba'ats lana ba'da mautana nas'aluhu anka ahaqqun ma taqulu am batilun. Nomor kedua, salah sahiji nu geus paeh di kuburan buka, mudah-mudahan ku anjeun bisa dihudangkeun deui. Nyana hudang, nyana nangtung, ku kaula dek ditanya, bener apa henteu Muhammad eta sebagai utusan Allah? Lamun nyana ngabenerkeun, kaula dek iman. Ambo teu kira-kira. Naon deui cek Kangjeng Nabi? Nomor katiluna, wa arina mala'al malaikata yashhaduna laka. Tunjukkan coba malaikat, ulah datang ka teu kadeuleu, nu ngaran Jibril, nu ngaran Mikail, nu ngaran Israfil, nu ngaran Israil, nu ngaran Munkar, Nakir, Malik, Atid, Ridwan, saha bae, salah sahiji malaikat kuari supaya kadeuleu ku kami dek ditanya. Sanggeus ditanya, nyana nyaksian bahwa ieu Muhammad adalah benar-benar Rasul Allah, nyana ngahiang deui karak kami dek iman. Lain lalagaan pan eta kos kitu. Kumaha ta Kangjeng Nabi? Tegar wae Kangjeng Nabi mah. Lah leutik kos kitu mah cek Kangjeng Nabi. Siapkeun mata ulah kicep. Dicolok sia ku aing. Kumaha eta Kangjeng Nabi dipenta seperti gitu sugan mundur? Teu Kangjeng Nabi. Faqala Rasulullah, cek Kangjeng Rasulullah, wahai kufar Mekah, in fa'altu ma taqulun atusaddiquni? Lamun kaula bisa ngabuktikeun naon nu ku anjeun dipenta, naon ku anjeun diucapkeun, apakah anjeun bakal ngabenerkeun ka kaula? Qalu, cek kufar Mekah, na'am ya Muhammad, pasti. Lamun anjeun bisa ngabuktikeun sofa jadi emas, jelema anu paeh hudang nyaksian bahwa anjeun teh bener sebagai rasul, nomor katilu malaikat salah sahijina bukti nyaksian anjeun teh sebagai rasul, kula dek pangheulana cak kufar Mekah bakal ngabenerkeun ka anjeun sebagai rasul Allah. Ayo cek Kangjeng Rasul, lain fa'alta, cek eta kufar Mekah, lain fa'alta nadat bi annaka ajma'in, kami kabeh moal anu nyesa hiji-hiji acan, mun anjeun bisa ngabuktikeun pasti kami bakal ngimankeun, nuturkeun anjeun. Aya nu Noel muslimun muslimun mukminun ka Kangjeng Nabi, mad buktikeun mad coba ge abeh nyana ariman pan geus iman mah urang ngeunaheun tenang, urang salat ngeunaheun, ibadah ngeunaheun. Ayo geus buktikeun bae teh mah babari ieu pangeran mah maha kawasa. Sapira gunung Sofa ulah-ulah Sofa jeung marwahna ge jadi emas, kula mentang ke pan ngeunaheun. Yo sia masuk kitu ieu. Ayo jadikeun cek aju nu parareh ke di akhirat ge urang bakal dihudang-hudangkeun. Sudangkeun bae hiji mah coba. Malaikat pan malaikat Jibril mah tuh pan selalu jeung Kangjeng. Atuh coba bae toel malaikat Jibril supaya ngabungkeuleut. Aju nyebutkeun bahwa Muhammad teh utusan Allah nyaksian. Ayo geus lah geus eta mah gampang kos kitu mah. Ayo geus. Kangjeng Nabi faqama Rasulullah, ngadeg Kangjeng Nabi. Sageus ngadeg, wa ja'ala Allah azza wa jalla yaj'ala. Kangjeng Nabi teh nyuhunkeun ka Gusti Allah supaya Gusti Allah yunzil alaihim hatta yumin. Kangjeng Nabi langsung ngadoa, Menta supaya naon nu dipenta ku ahli-ahli Mekah, ku kupar Mekah dibuktikeun. Langsung munajat ke Gusti Allah. Cak Gusti Allah mah babari kos kitu mah mah. Lah ulah-ulah ka karak Gunung Sofa, cak Gusti Allah. Dunia dijadikan emas gampang. Ulah-ulah ngahirupkeun hiji titah ngomong sakabehna nu pararaeh dihudangkeun ngaromong bahwa anjeun Rasul babari. Ulah-ulah kakarak hiji malaikat Jibril misalnya nu selalu jeung anjeun, seluruh malaikat dek dibuktikeun nyaksikeun bahwa anjeun sebagai rasul teh atuh bisa ngan kieu mad, cek Gusti Allah. Ya aing utus Jibril. Langsung malaikat Jibril diutus, tek, datang ka Kangjeng. Eh, naon Jibril? Gusti Allah geus ngadenge kana doa anjeun, bahkan geus ditarima doa anjeun Muhammad. Cuman sakieu hungkul, andai kata ieu gunung Sopa dijadikan emas, andai kata salah sahiji jelema nu dikubur teh hudang nyaksikeun bahwa anjeun teh sebagai rasul, haju ieu mah, haju ieu geus bukti kos kitu nyana teh iman keneh bae. Tah eta deuk kumaha? Kan ngomong mah bisa bae. Andai kata geus dibuktikan Sofa, cek malaikat Jibril, jadi emas, nomor kaduana salah sahiji ahli kubur hudang nyaksikeun bahwa anjeun sebagai rasul, komo malaikat bungkel bajaku lagi di sisi anjeun, gampang kama geus. Cuman nyana sanggeus terbukti sakumaha kayana tetep bae teu iman. Nah, ieu lamun teu iman kitu bakalna aya balukarna mah. Lamun geus dibuktikan tetep teu iman, Allah bakal nyiksa. Sakitu doang, beak kabeh ieu Mekah disiksa ku Gusti Allah dengan cara Gusti Allah. Tetapi lamun henteu dibuktikan, tungguan bae, sabaran bae. Nah, ieu mah moal aya siksa. Sedangkan lamun anjeun bisa ngabuktikan nyana teu ariman, siksa bakal datang. Lamun anjeun sabar bae, kajeun dicemooh ge Allah moal nyiksa. Milih, cek Kangjeng Nabi. Deuh, teu nyaho kapan urang lamun geus dibuktikan manehanana bakal arariman apa henteuna. Saha nu nyaho nyana bakal leuwih dahsyat permintaanana jeung leuwih dahsyat bakal na engke ngabrihna ka kaula. Geus atulah, kalau mah geus kajian kos kitu mah tuh maningan ge sabar bae geus lah. Sabar bae mah. Tungguan tobat-tobatna para kupar-kupar Mekah, Kures-kures Mekah, daripada engke dibuktikan haju teu iman, siksa Allah bakal datang. Teh nu mantak Kangjeng Nabi langsung reda hatena. Bebeja ka para muslimin muslimin nu haladir, Jibril datang ka kaula. Terus gampang jasa dek ngabuktikeun mah, ngan ieu urang teu nyaho setelah bukti bakal iman apa henteu kupar Mekah. Haju lamun andai kata iman beres, tapi lamun teu iman bakal siksa langsung kontan jasa. Tapi lamun disabaran bakal na moal aya siksa. Maning mana? Cek muslimin muslimin ge maning ulah atuh mah kos kitu mah, sebab encan ngajamin di mana bukti bakal iman. Geus ulah bae lah. Teu langsung mantak turun ayat ieu. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Wallahu alam bimuradi. Kupar-kupar Mekah, tokoh-tokoh Quraisy tiasa rumpah billahi ka Gusti Allah, tetep nyana sumpah nama ka Gusti Allah bae. Jahda imanihim kalawan pohara jasa sumpahna, ghayata ijtihadihim fiha. Cara sumpahna lain ja'athum ayatun Muhammad, demi Allah yakin lamun datang ka kami kabehan ayat sebagai mukjizat nu dipake kahayang ku kami, naon bentukna nu tadi teh, la yu'minunna biha, kami niscaya bakal ngimankeun ka mukjizat aing, kami kabehan bakal iman ka anjeun Muhammad. Itulah sarumpah-sarumpahna demi Allah saruanya lagi sumpahna maka Allah Allah keneh. Mantak lamun ditanya teh, kupar kok sumpahna ka Allah? Weh, tuh kami ge iman ieu ka pangeran mah, nu teu iman ge ka Muhammad. Pan bisa teu iman ka Muhammad lah, tuh sapira Muhammad budak kamari. Ai pangeran mah kami geus iman ka Allah. Aya eta nyembah ka Uzza ka Lata. Oh, eta mah wasilah doang. Wasilah eta mah lantaran pangeran teu kadeuleu geus kami nyieun pangeran nu kadeuleu. Geus ka pangeran mah tetep ka Allah, ngan melalui Uzza, melalui Lata kami teh ya, ieu teh nyieun wasilah. Tah nu mantak diangkat ku Muhammadiyah teh, urang teh hadiah pajar kos kupar Mekah kos kitu teh blon tah. Cek nyana wasilah-wasilah kos kitu banyak ge kupar Mekah tah mah. Ka Allah maka Allah, tapi nyana wasilahna ka patung. Eta mah percis cenah kos kiai-kiai ahli sunnah wal jamaah soekeun habak sungutna. Je blon teh budak. Nya teh nyana kos kitu sumpahna teh. Kumaha tah kos kitu tah? Lamun anjeun Muhammad bisa ngadatangkeun ayat-ayat jeung mukjizat sakumaha nu ku kami dipake ka hayang, niscaya kami bakal iman ka anjeun Muhammad. Tapi lamun anjeun teu bisa ngabuktikeun, ulah sambat ka aya Muhammad, aing kudu iman ka anjeun mah. Kumaha tah? Sakumaha tadi doa Kangjeng Nabi geus ditarima ku Gusti Allah, ngutus Kangjeng Nabi mah terus malaikat Jibril, itah dijawab gol. Lahum bejakeun Muhammad ka kupar Mekah. Innamal ayatu indallah, teu aya lian ari mukjizat mah gaduh Gusti Allah, yunziluha kama yasha. Eta mah dek nurunkeun Gusti Allah kumaha kayang Gusti Allah bae, dek dipetakeun mangga, dek henteu ge mangga bae. Wa inna ma ana nadhir, ai kuring mah sakadar tugas jeung sieunan di mana-mana anu henteu iman ka Allah, teu iman ka Rasul Allah, kula sebagai rasulna ieu di akhirat bakal disiksa. Kula mah ngan sakitu bae tugas teh nurunkeun mukjizat urusan Gusti Allah. Adapun kula urusanana ngan sakadar mere penerangan-penerangan, mere peringatan-peringatan, titik, ngan sakitu. Wa ma yusirukum, jeung saha nu mere nyaho jang moal aya kana iman ku Mekah teh. Anjeun para mukminin, para mukminin noelan ka kaula titah ngabuktikeun kahayang-kahayang kupar-kupar Mekah. Sakumaha anu dipake kahayang tadi teh aku anjeun dititahan teh, emang saha nu mere nyaho? Anjeun kan teu nyaho ketika geus bukti nyana iman apa henteu na, moal bisa, moal nyaho anjeun mah para mukminin. Annaha idza ja'at la yu'minun, sanya mukjizat di mana geus datang ka aranjeunna tetep nyana henteu iman, moal iman. Geus aya dina ilmu Gusti Allah, kama sabaqa libas sabaqa fi ilmi, cek Gusti Allah. Sanajan dibuktikan Gunung Sopa jadi emas, tetep nyana moal iman ieu ka anjeun Muhammad. Nu mantak percuma dibuktikan. Sanajan dibuktikan salah sahiji kuburan bola muka nyaksikan anjeun teh Rasul Allah, tetep moal iman. Ieu engke ge aya deui bae omongan-omonganana anu bakal ngalantur teu percaya kana yen anjeun sebagai rasul. Masya Allah kari. Nu mantak korenganan teh mah dipasrahkeun ka Gusti Allah bae teh mah, urusan kos kitu mah. Jageninganan ka dieuna, wa nuqallibu afidatahum wa absarahum, kaula ngabolak-balik kana matana sehingga matana teh teu bisa neuleuk kana bener, sehingga teu paham nyana kana hak. Wa absarahum, jeung ku kaula dibulak-balik pangdeuleuna sehingga teu daek deuleu kana hak, nyana teu iman. Percis kama lam yu'minu bihi awal marrah, sakumaha teu arariman bae dina awal kajadianana geus. Wa nazaruhum, ku kaula diantep bae tama kos kitu mah fi tughyanihim, dina kalacutan-kalacutanana, engke ujung-ujung nama anjeunna ieu mahuna bingung. Jadi berarti menang Gusti Allah ya, urang ka dieu datang dibulak-balik kate urang teh di imah teh barang malam minggu teh, isukan poe minggu aing mah dek ngaji ah, geus disiap-siapkeun bana, geus disiap-siapkeun segala naon gitu ngaranna bensina eta lain nang urang, menang Allah. Wa nuqallibu afidatahum. Aya anu geus biasa ngaji ge lah, aing mah dek prebe heulanan. Emang aya naon? Babaturan aing ngadagoan di ditu tuh dek ngabesan jageun teh dibalikeun ku Allah, ulah ngaji ngabesan bae. Nang Allah teh kos kitu teh menang Allah. Wa nuqallibu afidatahum, ulah nang urang muga rasa nang urang cilaka, nang Allah eta mah kos kitu. Ngan ikhtiarna menang urang, anu ngabuktikeun datang ka dieu nang Allah, nu ngabuktikeun datang ka ditu menang Allah. Atuh kafir ge menang Allah, ngapirkeun teh nang Allah. Urang iman ka Gusti Allah menang Allah, euweuh nu urangan sebenarnya mah. Ngan lamun urang ditarik-tarik ka dinya luhur teuing tah ngaji geus bae urang mah. Aya ikhtiar di urang, aya kasab di urang. Geus eta ikhtiar jeung kasab nu urang anu ngahayukeunana mah nu ngabuktikeun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal kebelah ditu mah oh ikhtiar ieu hirup mah. Lamun geus luhur jasa urang ibadah ka Gusti Allah bakal moal aya ikhtiar. Tinggalin ja ikhtiar. Kurang di ikhtiaran yang cager jasa ieu yang cager awak enahan modar. Kita ikhtiar pan beak eta kadas ikhtiar eta. Di ikhtiaran kurang anak kurang ya supaya daek mondok geus ka dieu geus ka ditu geus ka dieu tetep bae main PS bae. Ikhtiar tinggal ikhtiar kan tuh. Aya anu ikhtiar dihayukeun ku Gusti Allah, aya anu henteu diikhtiaran, aya anu diikhtiaran kurang tapi henteu akur. Ah bukti nama ikhtiar mah engke mah tinggalin ieu nganjang urang sebagai kaum ahli sunnah wal jamaah tetep kudu nempelkeun ikhtiar supaya kaharti. Jang naon eta ikhtiar? Jang nempelkeun ganjaran jeung siksa di dinya ta nempelna. Kabelah ditu mah lain kobo ieu mah tah. Ieu geus luhur tah ngaji tah. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum. Atuh kaula janu ngabalik ngabulak-balik kana hatena mah, anu ngabulak-balik kana pangdeuleuna. Dibulak-balik hatena paham henteu paham henteu nang kula, dibulak-balik matana mata hatena iman henteu iman henteu janang kula. Berarti urang-urangan nang Allah kabeh. Jasana jan urang terus bae ge teu paham mah henteu bae kos urang ngaji bae unggal minggu ka dieu ngan datang doang ditanya mah naon si eta tadi nu dibahas dah geus nanya-nanya hese ngajina ge pokona aing mah asal datang bae geus diukreup balik beres. Atuh geus teu tenang Allah tah kos kitu. Nya mah datang ka dieu teh ngan datang balik geus beres. Geus asal aya catatan di malaikat bae tah mah. Malaikat ge bingung barang di akhirat teh catetanna mah loba tapi pahaman teu. Cenah teu paham-paham ieu mah jelema ieu. Tapi catetanna mah aya bae. Barang di deuleu geus lah atuh udah sesuai jeung catetan bae. Heuh tilok dilaksanakeun ja puasa Rajab nya henteu nya mah teh. Nah, ngaji mah ngaji bae. Geus cak malaikat Mikail teh geus lah geus mendingan ka sorgakeun bae geus sesuai jeung pitulisan apa bae geus tah. Geus lain kitu jadinya mah teu galak selalu loba omong gitu teh. Geus mending balangkeun apa ka ditu. Geus kos kitu bae masyaallah. Sesuai jeung tulisan udah bae cenah geus. Ya Allah ya Karim. Tah jadi hak peto Gusti Allah nuqallibu afidatan. Karasana engke di mana-mana jelema ibadah. Ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantap. Urang zikir tengah peuting atau maca Quran, salat terus zikir, sapeting dua peting, seminggu 2 minggu, sebulan 2 bulan. Engke aya bakal rarasaan lain deui. Sing sireumeun awak, sing sireumeun awak lain suku lain. Pan ai urang mah biasa nu sing sireumeun teh suku, suku doang tah mah. Teu kurang urut tah mah ngaranna. Ieu mah lain, ceuli ge sing sireumeun ceuli. Ceuli sing sireumeun ner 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 di urang kaget asana aya pocong boy ye. Sing sireumeun kieu biasa mah. Sing sireumeun ner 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 kabeh. Kulit-kulit sing sireumeun kabeh jiji jiji. Kahulu-hulu ka dieu sing sireumeun kabeh. Kaget kan orang pasita. Eureun zikir teh. Teu boga perasaan ku kumaha. Ipan menjadi kos kieu ieu. Teu boga perasaan di mana kumaha teh. Ka eueuh teh sing sireumeun teh. Eueuh biasa deui. Urang mulai deui bisa zikir atau baca Quran sarua bae nama nang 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 aya deui teh sing sireumeun tong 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 tong. Tamangan sing sireumeun teh berangkatna lain di suku tapi di hate. Kayak sing sireumeun tukang tani mah di suku. Mulaina di dieu ieu, laju digebugan blok blok kunaon tuh karet aya karet. Kabeh cager. Ieu mah lain mimitina di dieu, di dada deng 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 kabeh ka awak. Kos muringkak bulu tapi ieu mah sing sireumeun. Teng geus tah lantaran nu pertama ge kos kitu jatuhna naon ku ari mah ditahan tahanan surusup bae ka jero hate. Ngeunaheun perasaan ngeunaheun oh nikmat. Ta eta pan henteu diikhtiaran datang kos kitu, dasang sulusu nikmat. Ngeunaheun maca Quran ngeunah, zikir ngeunah. Pokona nu berhubungan jeung Allah teh ngeunaheun. Ngan hese nyebutkeunana eta mah ngeunah kos kitu mah hese. Sebab dapat timbul ti sing sireumeun. Mantak ente ge kudu sing sireumeun heula ge coba ge. Kumaha coba ge sing sireumeun tah engke ngeunaheun. Oh ngeunaheun, rindu urang bakalna. Ngan eta sing sireumeunna ge hese, buah isuk peuting mah eueuh. Nah, ieu keur carita ikhtiar. Urang ikhtiaran tah sing sireumeun. Coba cara kamari ku ngeunaheun-ngeunaheun teuing eta sing sireumeun teh ya, kok jadi kana hate asupna. Urang mandi, urang ngawudu sakumaha kamari, salat, akurkeun jeung kamari, zikir urang biasa, atau maca Quran, hayang sing sireumeun terutama zikir lah. Geus dipaksa-paksa ge kurang ya eueuh. Di ikhtiaran teh datang. Ih, isuk peuting kitu deui urang ikhtiaran tah teu datang sabulan eueuh. Urang jadi jepan jadi kos kieu nya. Kitu pernah sing sireumeun ngeunaheun jasa kok ieu mah eueuh cek urang teh tah di ikhtiaran. Eueuh. Tapi lamun urang keur tenang, keur tenang datang sorangan. Oh ngeunaheun. Ah, di mana can kajahoan urang mun teu boga guru, mun teu boga guru hese konsultasi. Tapi ketika urang boga guru, konsul ke guru. Boga boga papanggihan tak kos kitu. Ah, cak guru teh terus kan. Ketika urang teu datang-datang, teu datang-datang, konsul urang ka guru. Jauh deui Asia cinta duniana terlalu tinggi. Piceun gara-gara cinta dunia, kontak ayah sorangan. Oh, bener. Sen, inget ka sen. Mobil. Icen kuari urang ulah aya di jero hate bangsa mobil, motor segala rupa bangsa. Eueuh, ngan capek kan aya sorangan. Jadi tah mah asal dunia eueuh di jero hate eta aya. Asal aya bae cinta karena dunia eta eueuh. Bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunahan indah jasa ngeunah jasa lah. Dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae, dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh mah eueuh bae, dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan eueuh mah eueuh bae. Beneran tah mah akur nya teu diteangan nya eueuh atuh pas. Tah kan kos kitu tah buktikan ku urang kuari jelema anu henteu neangan dunia je wayah boga mah boga bae nang Allah. Aya anu dagang bae jana teh rugi deui rugi deui ku Allah. Aya anu dagang mah biasa lu modal leutik tapi jadi untung gede nang Allah. Aju kuari modal gede untung gede nang Allah keneh bae. Aya nu kuari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae. Oh, jadi urang na doang je nu kudu gulak gilek ke jero hate na jaka bae ge geuning bukti Allah nang Allah. Ngan urang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asa nang urang bae. Ketika asa nang urang hijab mulai, ketika urang untung bunga hijab mulai, ketika urang rugi susah atau prihatin hijab mulai. Etalah nu bakal ngehijab ka diri urang ketika urang hayang ka Allah. Tak eta ikhtiar ikhtiar eta teh bakal leungit ketika urang tafakur ka dinya. Ya cak urang jadi ikhtiaran ge we eueuh mah eueuh bae. Jadi ikhtiaran ternyata eueuh geus we teh kumaha Allah akurkeun jeung ieu. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik hate, ja Allah geuning nu ngabulak-balik mata. Kurang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajahoan ku Gusti Allah janang Allah ngate imankeunana. Timbul bae ge pertanyaan aya kos kitu mah atuh Allah teh kok teu jujur teu adil. Kunaon atuh nya teu diimankeun? Mulai tah urang protes ka Gusti Allah. Protes mawa bendera, kamari kan bendera buruh geus protes ke presiden. Haju bendera kitu guru geus ka presiden. Haju bendera dokter geus ka presiden. Bendera naon deui sia? Ah, duh demo ka ditu ka presiden. Geus kabeh. Kuari mah demona ka Gusti Allah. Mau bendera sia. Ngan datangna ka mana ya, ka Senayan, aya di Senayan tah di mana ya Allahnya? Ayo coba demo masing-masing. Ai kos kitu mah tuh Gusti Allah ka teu jujur teu adil. Nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae. Bakal cilaka datang ka mana ieu budak ye tauhidna, datang ka mana datang ka dieu ka dinya bae. Ke lamun naik deui datang ka dieu, ke naik deui datang ka dieu, naik deui naik deui naik deui diukur diukur nu mantak lamun ngaji na model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae. Tauhid TK wae geus cukup, tauhid TK ge nu penting mah asal ngajemat di jembatan Sirotol Mustaqim moal moleset sakitu doang. Ngan moal hiber doang, moal hiber. Moal tauhid kos urang mah kos kieu mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana. Urang bisa neuleukeun, wah itu saru hiber itu. Wah, wah cepet amat. Itu saya itu tuh nu hiberna rada lalaunan mah raraunan. Man ngan mantep keneh. Itu mah kos manuk gaok bae koplek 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 koplek. Ai urang mah ieu aduh ieu tadi di tah ieu teh tauhid urang kos kieu. Tauhid urang mah sebab engke keyakinan-keyakinanana teh ditambahanana mah ku Gusti Allah sorangan. Sanajan urang maca kitab tauhid bet teu yakin mah teu bae. Kiai, kiai, kiai bae contona mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang. Oh di lembur urang bae mah kiai urang lah. Di masjid, di musala, dulur. Rezeki mah ti Gusti Allah. Kan kitu, wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap anu kumalandang di muka bumi, loh ku Allah dirizkian. Geus, teu kudu diteangan rezeki mah nang Allah, sanajan cicing bae ge ku Allah dirizkian. Diondang bae ngariung, teu diberkatan marah. Bener pod. Eta tadi ngawurukan tauhid ka mana? Tauhid ka mana ta tauhid? Jadi lisan mah lisan, hate mah lain deui, lisan jeung hate lain deui. Nu matak ieu mah ye bisa debat, ilmu tauhid bisa pakai debat sungut mah, tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun. Teu bisa didebatkeun keyakinan mah, nu matak bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah. Ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna. Kita kicep na tina lempang na tina perilaku na kadeleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid. Keyakinanna datang kadinya, keyakinan datang kadinya, nu mantak mere instruksi ge disesuaikan jeung keyakinan-keyakinanana. Atau eta bae contohna tah, urang ngaji tauhid di guru urang, oh capetang jasa, geus carita rezeki bae heulanan ieu mah. Ah, ulah bingung-bingung ku rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa fil ardi illa Allah rizquha. Nang Allah ngarizkian teh nang Allah. Geus yakinkeun ku sia. Sungutnya na takos kitu tah, sungutnya na takos sia. Isukna nyana dagang. Si kiai. Pan dagang teh nangan rezeki. Eta dagang teh minjum berarti teu percaya ka Allah. Namun nyana masih kena dagang berarti teu percaya karena yen Allah ngarizkian, sebab dina pikiran nyana aing mun teu dagang teu dahar. Sarujeng kitu pan. Berarti eta guru tauhidna kudu dirante kos kitu. Teu akur jeung omongna. Guru tauhid batu lain kos kitu aya nu geus boga keyakinan mah. Dagang ulah. Ulah ulah dagang guru tauhid mah geus. Pancena Kangjeng Nabi ge dagang lain keur carita Kangjeng Nabi tah mah balik deui ka syariat. Ieu mah keur carita keyakinanana. Ke carita keyakinan mah wali mah wali memeh jadi wali na teh nya nguji keyakinan ninggalkeun lembur. Ninggalkeun lembur aing mah. Dek naon nguji keyakinan, moal dagang, moal tani aing mah, moal nanaon. Engke dahar kumaha Allah. Sapoe dah masih kena tanaga 2 poe tanaga 3 poe mah geus tanaga pan nya. Geus kicep kicep bae ge. Cak nyana keneh, Allah mana ya Allah. Ngarizkian aing aing ieu geus dagang henteu digawe henteu naon henteu. Ah berarti aing yakin kudu ka Allah. 4 poe geus teu bisa robah-robah acan. Kicep ge geus carang. Supaya hasan aing ieu. Dicoba keyakinan ya Allah emang teu nyahoeun. Aing kos kieu teh nang Allah. Aing kicep dicarangkeun nang Allah. Meureun ku Allah bakal dikuatkeun aing teu dahar ge kuat. Acan cek Allah paeh atuh paeh ku Allah paeh aing mah. Teu kebel engke ge aya nu kadinya datang meng. Ngeok. Ngeok. Urang nyileuk kadinya sial meng ngoroti. Teu hayang aing kudu dicokot ku aing mah. Moal berarti aing kasab keneh kos kitu mah. Moal aing mah geus ku Allah bae. Kumaha Allah bae aing mah. Nah, kumaha Allah ngeok-ngeok sia. Engke ge ucing datang ka dieu naek ka dada urang. Roti mantap. Teh eta kos kitu. Engke ge terus dihuapan ku ucing sorangan nang Allah. Mungkin melalui ucing, mungkin melalui maung, mungkin melalui gajah, melalui orai. Engke ge aya bae teh rizki teh ya. Lah, asal urangna yakin ka Gusti Allah. Tah, wali ka leuweung, ka gunung, ninggalkeun paramean dek nguji diri, yakin aing ka Gusti Allah. Abun geus kapanggih kakarak tangke geus diuji urang ku Gusti Allah setahun, 2 tahun, 3 tahun di leuweung misalna, geus ka Gusti Allah bae kakarak mulai cobalah ieu mah kekawasaan Gusti Allah. Lain hayang abdi mangan, abdi hayang ngabuktikeun keistimewaan kamaha kawasaan Gusti Allah, jang tambah keyakinan abdi. Gusti, coba ieu daun langboh ku abdi ndek dicekel, ndek dicokot, dicekel, dirames-rames ku abdi supaya jadi 100 ribuan. Bismillahirrahmanirrahim. Foh dia, heueuh. Masya Allah, maha kawasa Allah. Ku abdi ndek dicokotan, ndek dibawa ka imah, ndek ngabangun imah. Batal sia. Kunaon juga dinya atuh tawali blon tawali teu meunang kali Gusti. Nah, eta kos kitu geus ka ditu nama atuh sakecap nyata wali mah, sakecap nyata engke bakal teh langsung we naon bae ge anu kunyana gitu diomongkeun dipikir kahayang langsung diijabah ku Gusti ngan nyana geus embung. Nu sok dicarita-caritakeun ku almarhum abah teh, aya hiji jawara geregeten jasa ka kiai lantaran eleh gesek ku kiai. Kiai na ka mana bae dihormat-hormat, ai jawara makin surut bae. Leuh aing sia ditangtangan gelut eleh deui jawara. Kiai na hebat sama kiai eleh atuh. Kiai mah gelut jeung jawara teu kudu make besi, teu kudu boh atuh dilawanan make besi mah ngaranna jawara pada jawara. Ayo nang naik set make kuda-kuda, ayo jotos aing ku sia. Dijotos teu datang-datang. Jotos aing ku sia, jotos aing ku sia, ya uh nanaonan pan pegel sorangan pegel. Tah, jadi ilmu kiai mah ulah kudu jotos main jotos, ulah geus bae jotosanana ulah kudu datang. Tah, wiridanana kiai babari tah mah ya bak kok ya bak ya bak ya bak ya bak ngagejebur sia di dinya. Hiji tah eta ilmu kiai ji eleh atuh, eleh carita atuh jawara teh jalain eleh, aduh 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 kakuatan teu datang-datang. Okos ndek cet dek naon gitu ngaranna, mukakeun ieu ya pernah terjadi di Sidina Ali pan aya jawara ngahareupan Sidina Ali, pedangna diangkat ku jana dek ditumbas leher Sidina Ali. Angkat pedang set, sakumaha pedang panjangna sih, tapi encen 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 anggeus. Sial cek nyana teh ieu pedang asupkeun deui ku nyana. Sidina Ali na seuri bae haneng di hareup, cabut teh cat cenah geus keneh bae cek nyana teh, dilepaskeun malah mah dicekel di tengahna, cat panjang keneh bae. Ieu pedang jadi manjangan tidinya. Kapan cek Sidina Ali teh kajenting ku anjeun dicabut terus. Cek Sidina Ali, kersaning Gusti kula dijaga ku Gusti Allah, moal kudu lepas eta pedang tina sarangkan. Diragakeun pan plek bae, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tuh, jadi ngalawan tiba heula ge, ngalawan wali-wali Allah mah lain kudu kekuatan, lain tinju balas tinju boho ti dituna bahwa ti dituna tak kos kitu bae. Tah, ninju teu datang-datang atawa datang mah datang ngan karasana ku leungeun nyana ieu ieu sakumaha batu. Tinju aing ku sia dak aduh, jadi nanti eta mah lain beungeut tah mah tuh beusi tah mah da da eta pipi aing tinju ku sia dek hei hei gemper aing leungeun teh. Kata ilmu kiai mah kos kitu kuduna. Atawa tadi golok set, eh panjang keneh, eh eh ini mah tangges anggeus asupkeun deui beres. Tah, eta kos kitu diondang, cek gerjawara teh diondang ari diondang gitu, diajakan gelut aing eleh, segala rupa aing eleh. Ah, ku aing sia diisin-isin di loba jelema geus beres diondang ariung ka imah jawara. Jang kiai biasana kan make kasur, Nah, atawa make samak anu bagus dihandapna kunyana digali ditendenan bangke ucing, eh dipoprok diratakeun, kiai diondak, ah cicing di dinya. Beres memeh ngariung teh, hampura cak jawara kiai, kunaon eta tadi handap aya rembes bae, aya naon coba kiai, coba buka, coba coba buka buka. Ieu naon coba kiai tadi jerona, coba coba tetebakan kiai naon? Cak kiai teh nu rembes-rembes kieu mah biasana belut. Nah, sia kiai mun lain belut berarti kiai batal ka kiaiana. Oh masalah cek nya teh. Gale dah karak wari mah kanyahoan kiai blon ye. Nyana geus tulak cangkeng bae, lain kiai teh mah. Geus jawaban buatannya anak. Begitu dibuka bangke ucingnya jadi belut. Sial kiai. Ucing jadi belut. Sakecap nyata. Masya Allah. Tah eta geus kitu. Wa nuqallibu afidatahum, dibulak-balik hatena ku Gusti Allah. Ieu iman ieu henteu, ieu maripat ieu henteu, ieu syuhud ieu henteu nang Allah. Wa absarahum, matana iman jeung teu iman, paham jeung teu pahamna nang Gusti Allah. Nu mantak atuh hese-hese amat urang teh endek hayang sugih deketan bae Gusti Allah, ulah ka Gunung Kawi atuh. Urang hayang gagah deketan bae Gusti Allah na, hayang naon bae deketan bae Gusti Allah na, nu boga gagah Gusti Allah, nu boga sugih Gusti Allah, mantak naon atuh ka Gusti Allah. Ye hese-hese teuing. Nu mantak cenah sia hayang sugih mah tuh cara kiai ngan sia kudu mentang mata, kiai mah nyana mah hayang sugih ge muterkeun tasbih doang. Jadi sugih kiai mah muterkeun tasbih jadi gagah kiai mah. Coba puterkeun ku sia datang ka pegat tasbih. Kudu boga aturan atuh nasbeh ge, lain satasbeh tasbeh nah kudu boga aturan jeung hate. Ieu mah dinu loba jelema geus ieu bae. Wow. Wih, pohara jasa. Waduh, giliran bae sorangan tasbeh dialungkeun. Tolol bangsa penceramah-penceramah tah kos kitu tah. Di loba jelema tasbeh dikaluarkeun ngomong dari kieu bae, padahal mah lain keur nasbeh teh mah sok-sokan doang. Imam atuh tilok nasbeh tilok malah mah ndek salat ge leungit tasbeh ka mana nya berikut tilok-tilok mah bener. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bih awwal marrah wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Andepkeun jeung Gusti Allah jelema kos kitu kena kena lacut terus. Geus aya dina rahasia aing, geus aya dina ilmu aing. Anjeun mah anjeun bae Muhammad geura dakwah, anjeun mah ngan sakadar tugas ti kaula dakwah sampaikeun syariat. Nya sakitu ulah boga pikiran kadua katilu hiji tabligh. Adapun daekeun jeung teu daekeun lain urusan anjeun Muhammad, urusan aing. Mantak urang ge kos kitu tah, datang ka imah magaan ngaji. Ulah boga pikiran ku kumaha, hayu bae dakwah ajak. Ulah boga pikiran geus sia eta diajakan ku aing teu daekeun bae heran jasa. Pan atuh si aing kanu itu mah tuh teu teuli neteuli. Si itu ge pan diajakan ku sia tuh, sia teu neteuli pan si eta mah neteuli amat teu daekeun, itu teu daekeun eta teu daekeun tapi sia neteuli. Lain gitu ai itu mah susah sabodo teh mah daekeun teu daekeun ge pan ai ieu mah sugih, lamun daekeun kan lumayan. Jadi boga kadua tolol tak kiai. Lamun geus boga kos kitu moal beres dakwahna. Geus dakwah mah dakwah mah ngaji ngaji, nyaritakeun rukun wudu rukun wudu, nyaritakeun rukun salat rukun salat, nyaritakeun tauhid tauhid, nyanana balik ulah aya naon-naon geus mantep kos kitu. Mantak cek amah almarhum Abah Doyong mah lamun urang magahan ngaji di lembur, urang beuki ngopi, urang beuki ngerokok, rokok mawa sorangan, kopi mawa sorangan, ulah ngaharepkeun pameret ti jamaah urang. Eta mantap kos kitu. Geus urang beuki kopi, mawa termos, urang mawa jingjingan. Bila perlu dagang kopi urang di dinya geus. Kos kitu. Rokok naon urang nu beuki bawa, ulah ngaharepkeun ti jamaah. Lamun geus ngaharepkeun ti jamaah geus moal muai eta mah elmuna, boro-boro jang muridnya nana ge can bisa make ilmu sakitu bae. Tuh kitulah nya, iyalah dakwah Kangjeng Nabi, ngajakan anak Kangjeng Nabi sehingga Kangjeng Nabi dicaci dimaki ku ahli Mekah, dipenta mukjizat-mukjizat, hampir Kangjeng Nabi ge terpancing, tapi ternyata kabelah dieuna tereda hati Kangjeng Nabi, tiis hati Kangjeng Nabi, terus dakwah Kangjeng Nabi sanajan dicemooh, dicaci, dimaki, diciduhan, diperangan Kangjeng Nabi teh tetep bae terus bae ngalih Kangjeng Nabi ti Mekah ke Madinah, di Madinah terus Kangjeng Nabi dakwah sampai perang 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 perang. Hasil daripada dakwah Kangjeng Nabi 14 tahun anu silam, alhamdulillah urang kuari iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh kos cai mantak wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun nyaritakeun rahmat, hartina rahmat eta cai. Kumaha teh cai? Cai teh lamun ku urang dibendung, kemudian ku urang dipake mandi, kemudian cai dipake ngindum, kemudian cai pake gitu naon ngaranna nyebor, jarara di tatangkalan dinikmati ku urang. Tina cai tersebut urang bisa ngarasakeun kasegeran, ngarasakeun hasil daripada cai. Ngeunah eta rahmat. Kangjeng Nabi teh kos cai. Lamun eta cai ku urang diantepkeun, cai mah ngalir mangalir bae, tapi urang mah teu maelu. Atuh urang henteu pernah menikmati kesegeran cai, henteu pernah pake nyebor, henteu pernah pake menikmati hasil daripada seboranana. Tah eta mah kos kafir. Kangjeng Nabi liwat ibarat cai, kafir teu maelu ka Kangjeng Nabi. Percis sakumaha tadi urang mah begitu cai datang Kangjeng Nabi ku urang teh di rumah caina. Aduh, dijieunkeun tempat urang mandi di dinya ngala wudu di cai rahmat ngaranna tah dipake nyebor, hasil seboranana didahar ku urang, geus urang mah gupak di rahmat Allah, bentukna cai rahmat Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan eta cai sing hade ulah dikotoran. Aju kuari cai dikreditan kotor tah caina tah. Kotor tah. Dek gupakna ge atuh kotor ngaran. Sing hade caina ulah diribaan, caina sing hade rahmat Kangjeng Nabi teh dibentukna kalmai kos cai ngalir terus. Kaunggal negara, kumu di Indonesia mah cai Kangjeng Nabi ya rahmat Kangjeng Nabi. Asal urang geus iman berarti urang kena cai rahmat Kangjeng Nabi, nyambung jeung Kangjeng Nabi. Mata kurang maca salam ka Kangjeng Nabi atuh aya Kangjeng Nabian. Mun urang dicontohan ku cai urang teh aya Kangjeng Nabian. Ketika urang assalamualaika ya Rasulullah atuh teu kudu hese-hese ja eta Kangjeng Nabi na ge eta geus aya di urang. Cai Kangjeng Nabi teh rahmat teh cai. Nah, caina ku urang teh kuari geus diinum ja urang mah geus iman, berarti urang teh geus aya Kangjeng Nabian. Geus aya Kangjeng Nabi ketika urang assalamualaika ya Rasulullah atuh ngajawab Kangjeng Nabi alaikassalam. Urang maca salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alaihi, emang aya Kangjeng Nabian di awak urang, eta iman ka Kangjeng Nabi cai rahmat geus aya di awak urang. Ketika urang maca salawat atuh Kangjeng Nabi ngadengekeun, oh sia macana saeutiknya 11 doangnya. Cek Kangjeng Nabi geus lumayan lah 11 geus sakitu gitu. Ketika caina dikreditan, je aing teu betah di awak sia ieu. Cek Kangjeng Nabi kos sia jadi kos kitu atuh. Nyahoeun Kangjeng Nabi sebab eta cai diinum ku urang ibarat cai mah. Jadi atuh awak urang teh aya rahmat, eta lah rahmatan lil alamin. Kos kitu jadi urang iman ka Kangjeng Nabi seakan-akan urang nginum cai Kangjeng Nabi. Aya Kangjeng Nabian di awak urang, tinggal ku urang disuburkeun jeung dihenteukeunana tergantung urang. Adapun urang geus nginum rahmat Kangjeng Nabi, aya Kangjeng Nabian geus lantaran iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, tinggal urang nyuburkeunana doang. Tah ieu urang keur ngaji kuari ngaranna keur subur deuk nyuburkeun iman ieu. Begitu urang ngaji datang sugan we cenah iman subur ye. Alhamdulillah barang ngaji teh rada gede iman teh keluar bae neuleuh berang da leutik deui iman. Kabawa ka ditu ka dada nu nongtot teh. Aduh, siga ade teh iman urang nya. Masyaallah. Sekali deui urang mah bersyukur alhamdulillahirabbil alamin teh hese belek urang mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Hartina urang dididik ku lingkungan, cek ngomong didik nama Matak geus aya tetesan ti dituna janang Allah, wa nuqallibu afidatahum wa absarahum. Nang Allah urang iman sia, paham sia, mantep sia nang Allah, ngan urang berusaha terus supaya lebih mantep, lebih mantep, lebih mantep deui, sehingga kadeuleu ku urang sosok Kangjeng Nabi, kadeuleu ku urang engke Gusti Allah ku mata hate. Moal aya jelema nu luhur dianggap jadi wali tanpa melalui Kangjeng Nabi, moal aya. Urang tak terjalan ya ku ari hayang jadi wali, zikir bae teu maca sholawat moal jadi. Moal jadi zikir doang ka Gusti Allah teu maca sholawat moal jadi. Kudu melalui Kangjeng Nabi bae, sebab turunna syariat, torekat jeung hakikat melalui Kangjeng Nabi. Kuari urang ngalewatan Kangjeng Nabi, zikir bae walah wah weuh bakal nangke seri sorangan, seri serangan gege hehe asal aja jelema hehe jelema hehe. Wah, grogol bagian nih kan eta tidak zikir teu make Kangjeng Nabi, kudu make adab, kudu make Kangjeng. Mantak istighfar sholawat, istighfar sholawat, istighfar sholawat. Nah, mantak endek mere zikir di deuleu heula lahanna, oh can subur, nah sholawat nah heula. Moal bisa urang zikir langsung tanpa make sholawat, moal bisa. Sholawat nah heula. Walau annana, wallahu a'lam.